Hei, kita saja melakukan kembang dirinya. Ya bal, kayaknya batas nak kunoan kuar RID-nya. Man, ini lebih sepah ya. Digantikan ke dia, tah, jebung. Tidak bisa, iya, ayah nunggu geser-geser batas, tidak bisa. Tidak boleh, iya, kolot aing, nenen batas, tidak, iya, batas, iya, kalapa, kolot aing, iya, menang pelak, kolot aing, iya, kalapa, iya. Ah, non, disambutan dulu ya, teman pelak aing, iya, tes, ya. Lain, iya, tesah. Batas, pak, itu, lain, iya. Sia nunggu ala kebon aing, iya, mau lendah, iya, didiat, pokoknya, didiat titik, ulah, ulah, dipindah-pindah, iya. Tadi dari tulampang eta kunaon aya didinya batas eta sameteureun eta tanah aing kita di kaalap sia eta nyaho aing di Banten aing geus 4 tahun aing kula matang-matang di Banten sia keluar ke golok sia di mani mah lain tuh aing buka golok bagus sia ieu gagal sieun walaupun di Banten kita sieun iya batas ya tah iya batas di Banten aing 4 tahun aja dia di Banten nyar el lain mulungan cengang aqua oh mulungan cengang aqua sia buka keneh aing jampe yot coba gara lapatkeun lo, jape dia. Allahumma barik lana, pimarujak tanah, wakin azab anar. Aku mah jape dahar. Wah, tuh siapa yang di dahar? Ayo geboga jape na dia. Bismillah, bismaringkil. Bisa bilah, mencet kutin. Mana tama ilmu ruyuk. Doang aing yo, aing mah santri. Alkolamu jadi mubtada, ngaji teti muheng kena buah dada. Ya, semaman lo hadap mes ya. Ira gelut na orang. Satu kuari, manya tahun haru. Gulung di Banten, cia, tisuat. Kari akan ku siap, lagi copot kuai. Hayo, gerak. Oh, mana nak orang gua? Oh, menikahnya balik wais yang kemantan. Pukul iya ceng, si iyo ta, batas ku, mamang tihebel ge ta dina batang kalapa ta, kalah dipindah-pindah sampai meter dulu ge, si iyo nyin penyakit ya. Lain iya ceng, iya ya batas nama ya, si iyo anu nyin masalah. Ceng mending balik ke puding kado PRT saduaan. Wih, tumpen-tumpen aneh ke danar iyo. Ayo kita minum ya, tingkir-tingkir. Oh, kan. Oh, iyo PRT tadi saya, mang iyo. Baru udah kali bu tadi digilang. Sahan hari ini bu. Si mama deng si iyo gelut ke sore. Masih nikir masih naon gitu. Kita budak sampai galut gitu. Atuh cek si iyo mah cina. Pas ini batas tapi ternyaho. Jelasnya masih iba yang ada penjelasan. Enggak burung hari supaya jelas mah budak baik rokin ke dia. Dan susulan budak itu iyo deng maman. Lalu pang. Pokok nama lamun si iyo kayak mah aing. Eta ngomong-ngomong batas kueng disapatkan kueng beheng nak. Genan. Nasa golok aing tadi aing aing masalah jeung si Iyo ta aing. Batas dipindah-pindah manehna. Tadi sang PRT jadi kabak. Aing naon deui PRT eta? Di amplopan teu aing ka ditu. Ditu dong mah. Oke geus sari heula bae aing nek nyer ieu heula yo. Nek mau golok aing mah ka ditu bisi aya macam-macam di ditu aing. Oh, yang geus nya. Heeh. Geus kira ka teu heula bae. Bare cek ieu jalanna. Assalamualaikum. Salam. Iya Kak Yot, saya sudah nyusulan Kak Yot tadi. Terus Kak Yot sudah hadir itu ke Pak RT. Naon Pak RT tanda merah duit? Nah, urusan penting gitu dengan Kak Yot. Ya, saya lah. Enggak, izin ke Pak RT. Pak, maka iya. Nah, naon. Oh, nggak sepatu iya banyak. Nah, saya kira. Nonton banyak. Oh, orang nonton deh, orang gelekin baik. Nonton resep ya? Resep ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf Pak RT, apa Pak? Karanggar. Ini Pak RT. Ini ayo naon ya teh kaulah si tah datang ka dia nek bare duit kaulah ekeh heulan kaulah kayak nunggu si maman heulan ka dia nya supaya urang nyaraholah kabeh masalahna naon dikumpulkeun di dia nya
Guys, kurang tungguan dah si Maman. Ada si Maman kemana gitu, Teh? Kado artis bae danana geus saheubeul amat. Aya naon, Teh? Gera-gera. Sabar heula nih, Maman. Sabar heula nih. Naon? Aya naon, ha? Ge kelan, kelan asup heula nih. Asup. Nyaho, nyaho. Golok asup heula. Aya naon ya? Aya apa pada wah digera-gerokeun naik ka dia. Dia kelas nih. Ceng, ceng. Mana kursi lagi di babat kue yuk kursi? Coba si awas dulu si ya. Iya, ayo. Santai. Iya, jaket saya di. Bau. Jaket saya itu mah. Iya, oke. Jaket saya buat lah. Kurang ngedenge, tanah baru udang. Kayak yang duduk itu dari mahar udang, dari barang au. Angis, biar geser lah. Kumpulin para nyawara ini. Tau dia, kumah ya. Nyawara makar hari ya, bay. Ah, tentu nyawan ya si Yot mah. Batas dipindah-pindah sih ya mah. Kehelan. Iya kan orang diuruskan ya, penting iya supaya kemacarana. Mau beda caya ini yuk, nginum bola ini yuk. Orangnya keren melawan keras ya. Iya no ayah ya. Mau kita mau bisa jampean sih ya. Terus. Mual. Betul. Ngencai herang doang ya. Iya gue ya. Kiai ya mas, kiai ya. Ah masak pecah lagi dibalikkan. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, jawara bismillah dulu. Atuh, biasa. Ngarinum. Kumaha ya, kumaha ya, enan ya, enan ya. Sekarang mati bae, buang dak letik. Ya, ya golok telan heulan di dieu. Kayak aing kudu mah mau beusi bae mah. Kumana kan pinter main geuni golok. Guru aing mah kudu mah mau beusi bae. Ya pinter gelutnya. Jadi ulah lah mere contoh kana budak barudak anu generasi penerus ieu nya kan. Iya bayu mah aya naon ieu permasalahanna ieu? Cari tanah aing ka kebon tadi. Pan batang kalapa eta pelakolot aing. Ah. Eta kunaon batasna di jauh jasa tina batang kalapa. Jauhna berapa meter eta ngalana? Atuh aya sameter mah eta. Berarti kan sameter kali sekian meter ngesekian meter atuh pan beuseun berapa juta eta buka laku sia lamun geus dijual. Mah mun kitu maneh nanya. Anu salah teh sia. Pan eta teh geus aya batasan kunaon? Dipindah-pindah baheula mah eta batasna kalapa. Kunaon sia mah dipindahkeun eta teh melak jebug weh heula mana? Heula kalapa teh heula jebug. Geus kieu. Atau heula kana kalapa. Ulah bae. Kurang kieu bae, selesaikeun bae nya cara adem ayam kieu bae. Tadi batasna ceuk Maman kalapa. Kalapa. Ieu jebug. Berhubung kalapana geus paeh eta aja dipindahkeun. Pindahkeun ke jebug kieu bae. Kieu sakira-kirana diadilkeun nya saha-saha anu di dieu anu wani mayar 2 juta, da berarti eta anu bener. Siap. Kurang siap mayar ka RT 2 juta. Babari loba duit di imah. Oh, tapi geus ari kula mah hampura duit teboga. Nah, berarti kieu nya. Teboga duit. Geus kanyawan ge mah nu mana nu bener, nu mana nu salah. Nah, kieu bae man. Nya hampura ieu mah nya. Walaupun Maman ieu boga duit loba, jawara teu teurak di kadep, teu teurak di kumaha nya. Eta mah ari salah mah, kudu ngaku bae kitu kana kesalahanna. Kumahaan ge tanya meureun kap kolot baheula saksi-saksi nangis aya ya surat-surat nangis aya kana meureun pan kula disalahkeun pan kula siap meureun 2 juta cenah kula bener. Nah tadinya kan orang sebenarnya pancingan eta coba lamun urang meuli tanah eta sameter sekian kali berha panjangna eta pasti kan ratusan juta kunaon tadi nyanggupan. Wih, bisa andis ya, Teh? Wah, cuma aja jadi RT. Oh, gitu. Jelas, mari mas, sebenernya tetap. Karena, iyalah, nges. Oke, yuk. Nges, salaman, belas. Keluar bang orang merim. Karena salaman. Ayo, maripu, hai, mau ngasih urusan yang RT, mah, yang maripu, hai. Ele, hai, mau kasih sama, Teh. Salaman, gak salaman. Oke, yuk. Terus, ura-ura yang masalah, deh. Guys, aing minta iya minta udut mana duga udut teh aing. Aduh, aya udut ge mana. Saya ge korek doang ya ta, jeung nonton ta. Wah, ieu sareng mah sakat ku gua aing geus aing bari musim corona aing sibuk. Oh iya ya. Parte ya. Parte ya. Woi, tah aja. Nyar duit aing hese aing hayang tanuh teh dapat dina sieu, tapi hampura geyotnya. Gua rek menyiar beberapa duit aing gua riot. Baju aing beri bere bako ku ieu. Heeh, geus tadi sok di bawah. Oh, siap mah. Mama di bawah. Saya perlu ngesalaman, besalaman, salaman lah urang. Hampura bae ge nya. Siap teh hampura aing teh, eh ku siap mah teh. Aing balik ke lain ya. Geus di dinya bere urang aing di dia ge beri bako doang aing lah. Sama coba ayah rangda di dia tahu.